Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid darin. Amin. Wa maqalatu zaminata syarata qul alissalam. Maqalah ke-18. Eta qala tos ngadawuh ayeuna kanjeng Nabi Muhammad alaihi salam. Arbaatun jawahir. Opat perkara, anu mana ieu opat perkara teh eta jawahir. Pirang-pirang permata. Opat mutiara, opat permata. Teh ari karan jawahir teh. Wahya ari jawahir teh eta libasuk tabiati. Ayeuna kita anu mana ieu opat jawahir teh libasuk tabiati mangrupakeun pakaiannya watak manusia. Pijismin dina ayana pijismi bani Adam dina ayana jisimna bani Adam atau napi awaknya Adam. Oh iya hobarama, iya hobarama. Eta yujilah. Arbatu jawahiro eta yujilah. Opat permata eta yujiluha arbatu asya bakal ngalengit kena eta opat jawahir teh naon arbatu asya opat perkara mina sifat ilmu mah tina pirang-pirang sifat nu tercela. Opat permata anu bakal leungit ku opat perkara cek urang ieu teh per ieu teh ibarat permata opat ieu teh tina pada berhargana bernilaina eta. Tapi bisa leungit ku opat perkara nu ieu nu berharga teh. Apa saja itu? Hiji amal jawahiru fa aku anapon ari eta pirang-pirang ayeuna permata teh eta fa aku mangka akal hiji cina akal. Wa huwa naon akal teh jawharun ruhaniun khalaqahullahu taala. Jawharun hiji permata ruhaniun bangsa rohani. Kalakoh nu ngadamel karena itu jauhar Allah Taala Allah Taala mutang lakon tingkahna bari di taalukeun atau nabi dirapatkan atau nabi dicantilkan di badan insan kalawan ayeuna badan manusia. Hiji cina akal apa sih akal itu akal teh sesuatu nu berharga maksudnya jauhar. Anu sifatna teh ruhani. Muku Allah didamel eta ayeuna akal teh ditapalkeun kana awak urang. Urang teh matak mulia tibatan lain teh ibarat akal. Walakot karamna bani Adam, kami geus ngamulyakeun anak incu Adam. Nah, sabab dibere akal. Dari sato mah teu dibere akal sato mah. Orang mah dibere akal tak beda. Ku ayana akal bisa ngabedakeun mana hak, mana batil, mana bener, mana salah. Mana alus, mana goreng. Ku akal orang bisa ayana berpikir karena ayana Allah. Ku akal orang bisa nauhidkeun, nekatkeun karena Allah. Termasuk ku akal orang bisa marifat ka Allah. Betak hiji sesuatu berharga jauharun ngabasakeun. Jika permata hiji cina akal tak berharga tak kaduana wadinu agama berharga teh jika permata teh mun ngaranana agama wa wa mayatu ashabal ukul ila kubulima huwa minar rasul ari ngaran din teh mah perkara yad anu ngajak eta mah ashabal ukuli ka pirang-pirang anu ngabogaan akal ila qabulima pikeun narimana perkara wa anu ari itu mah teh eta minar rasul ti kanjing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Agama teh perkara anu ngajak ka jalma nu boga akal supaya nampa naon-naon perkara nu ti kanjing Rasul ngaranana agama. Kanjing Rasul teh laku lampahna teh kia liku orang diterima diturutan tah itu ngaranana din
Urang migawe laku lampah anu ayeuna dicontohan ku Kanjeng Rasul, berarti urang teh beragama. Nyontohan Kanjeng Rasul. Wal hayata madinu berharga teh kaisin, wal amalu soleh jeung amal soleh ail kholis tegisna nu murni karena Allah. Eta cina opat berharga teh. Hiji akal, dua agama, tilu isin, opat amal soleh. Eta ieu teh bisa rusak. Sok sanajan sakitu berharga na. Pal godobu yuzilul akla, mangkari ayeuna ngambek eta sok ngaleungitkeun itu godob al akla karena akal. Ku ngambek mah wah. Lolobana jalma hilang akal, teu kontrol. Meskipun nyarekna eta kolot sekalipun, atanapi budakna sekalipun, atanapi guruna sekalipun, nu aya kadu ditampiling. Ngos sinajan si sabar geus geus sia ngilu-ngiluan dina urusan aing hapok teh. Teu kontrol. Padahal eta teh guruna, padahal eta teh kolotna. Padahal eta teh jaman nu pe kaera kumaneh teh. Da kamari aya diurang aya kasus. Padahal nyala mah sepintas mah. Urang teh minangka barongan budak ngaji depi ka era ku batur teh. Karena mah kitu mah rek pasti aja batur pisah ku dinya. Pisah. Saolah-olah teu ditempo ya urang teh tapi kurang atuh ya dileuleuyan antuk teh tijang kita. Geus momo pedok sagala. Wah dek merik. Dek pasti aja mah rek ngabacok. Untung di duyung eta teh mah geus mandi gabru-buru-buru. Udah di papatahan terus enus hese gitu. Orang tiba-tiba bacaan sebisa-bisa oh melele hatena tapi alhamdulillah tuntun nama ceri tuntun nama leles gitu tuntun nama truet papagahan gitu tak itu jadi ku ngambek mah malam po eta jalma ini PKR atau kumaha wah lengit akal wahwari itu ayana akal nurun pil qalbi yurupu bil haq wal batil. Cahaya na hati anu bisa dikanyokeun ku eta cahaya teh hak jeung batil. Jadi cahaya kanyaho cek urang mah atuh cahaya teh ilmu. Nah hati urang ku eta ilmu teh apa mana nu bener mana nu salah. Itu ngaranna akal. Tak ku ngamak mah. Tu tadina ayana kitu urang boga kanyaho mana bener, mana salah, mana alus, mana goreng, belang mah katutupan ka ngamek teh eueuh we gitu. Salah lu tadi nanya ho ieu teh teu goreng di pigawena teh belang we jadi teh pigawe eta tah leungit tah ku ngamek makal ruya anu sesalam kola diwatkeun sesuna Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ngadawuh kieu. Ya Muawiyah tu iya kawal godoba. Hei Muawiyah, mangka deh cina sing hati-hati eta ngambek cina ya. Painal godoba yufsidul iman, kama yufsidul sobrul asala. Sabab saya sudah ngambek teh eta sok ngaruksak godob karena iman saku mengaruksak na asobru batrawali al asala karena madu. Madu sekitu amis na, wih. Sok ayat paribasa si madu cina si madu ya mah. Batrawaliane pan pahit teh sakieu bae. Beh melele. Jadi pahit teh. Iman sakumaha hebatna. Tapi ayeuna dibere ngambek mah wah. Kabawakeun goreng teh imanna teh. Rawahul Baihaqi. Kaduana ayeuna walhasadu wa huwa tamani zawali nikmatil ghairi juziluddin. Kadua hasud eta sok ngaleungitkeun agama. Cek tadi agama teh ayeuna sesuatu jauh harun leur ibarat permata dina pada berhargana. Tetapi ketika jalma hasud leungit agamana. Naon ngaranna hasud? Tamani zawali nikmatil ghairi. Ngarep-ngarep leungit nikmat ayeuna batur. Hayang teuing teh si eta mobilna aing maok. Hayang teuing teh eta perusahaanna bangkrut. Hayang teuing teh eta mobilna kaeuh ayeuna mimana kaeuruan. Hasud eta.
sakumaha alus agamana getol ibadahna hasud kata tangga mah beak beak ibadahna teh syariat teh syariat takul hasanat kama takul narol hatob ruwiya anu sallam kalau diwati sayana kami sallam ngadoke iya kumah hasada iya ayam ini painal hasada ya kula hasanat kama takul narol hatoba kedah nubihan anjun sifat hasud sawab hasud teh sok ngadahar pirang-pirang karusan sakuma ngadaharna seuneu al hatoba kana kayu garing kai ieu teh kai teh hebat yo kai naon cenah teh kai jati jati mana cenah teh jati Jepara di urang katoa sebab araus tapi datang we seuneu kahuruan beak eueuh kai hebat eueuh kai Jepara eueuh kai jati eueuh naon-naon geus seuneu nya beak sarua wae jelema ge jelema ibadah amal alus amal saleh beragama alus tapi hasud aya na kabatur kadurung teh amalna teh. Rawahu Abu Dawud qala syair min bahril mutaqarrab ngadawuh sesa tukang siaran tina bahar mutaqarrab ala kulli man batal ala kulli man batali hasida atadri ala man asatal adaba asata ala allahi min fi fi'lihi ida anta lam tardo lima wahaba ala eling-eling kul ngucap anjeun sing inget ya cina jang kasep bageur cek urang nama liman batali hasida kerjalma bata anu ayeuna nginep eta man li pikeun kaula hasian bari hasud cek urangna mah ye hey jamun hasud ka kalung dilempengkeun hey jamun hasud ka kaula sing inget ye sasanajan ente ayeuna peuting hese sare liman bata teh hese sare cek urangna kuatkal ayeuna kitu batur kabeli mobil manehna mah tibra sare ari teu meuli mobil ngap ngap duh aing tinguna hate si eta beli mobil aing teuing cenah mau tah si ingat atadri alaman asatal adaba na anjeun terang alaman asatal adaba kasaha jalmi nu anjeun geus ayeuna gawe goreng adab ka eta jalmi teh ente teh apa emang ente na geus suul adab ka saha ente teh nepikeun ka cek paribasana urang kabeli mobil maneh hese sare ente teh geus suul adab yeuh cek urang mah mun kul hayang apal mah asa ta'ala Allah ente teh geus aya nu suul adab atawa nepi geus goreng sangka ala Allah ka Gusti Allah bi pilih tina padaleman Allah suul adab ka Allah geus goreng ka Allah ida anta lam tardo lima wahibat nalikana anjeun ayeuna eta lam tardo terido anjeun di ka kaula maka nah, perkara wahaban utus meparinan Allah kana mah ketika hiji jalma teu rido manehna kana ayeuna naon perkara anu dirizkikeun ku Allah kabatur urang teh teu rido mun batur kabeli mobil kabeli motor maju usaha teu rido sehat teh berarti urang teh geus suul adab ka Allah geus goreng ka Allah nah pan khairihi wa sarihi minallah pantakeun geus ditangtukeun rezeki maksumah ku Allah eta mah da hak Allah sia rek dimajukeun sia rek dipakirkeun poe sia kabeli mobil sia poe sia ayeuna kabeli motor sia pan geus ditangtukeun ka bae berarti lamun ayeuna urang teu rido kana rezeki nu diparinkeun ku Allah ka batur sama dengan urang teh teu rido kana takdir Allah pan ari ayeuna urang teh di antaranna kudu ngimankeun teh kana bil qadari khairi wa syarri kana takdir Allah qada qadar kali-kali urang teh rido batur urang teh ngimankeun kana ketentuan Allah cek Allah oh, berarti mana hayang jadi pangeran kali di jelek ku Allah mana masa piramah lu kumah urang weh urang rek majukeun si A si B si C mungkin maneh wae meureun ayeuna teuing kabagian teuing henteu mungkin can bisa jadi mungkin moal meureun hasud wae bener bisa kitu jadi intina jamun hasud mah
nutrido karena takdir anu bikin ngabatur eta geus sul adat goreng ka Allah. Bahaya teh kitu tah. Batur tibra sare manehna ayeuna kitu we, batur ka beli mobil manehna meuli paramek jadi sirah. Pajazaka Rabbi, pamudah-mudahan ngabales ka anjeun saha Rabbi Pangeran Abdi. Bi an zadani nyaeta pamudah-mudahan nambihan Rob ka Abdi. Wasada alaika ujuhat tolat, wasada sareng nutup Allah alaika kerajaan ujuhat tolat karena jalan-jalan ayana nyupri. Atu mudah-mudahan cina atu ayana nikmat Allah leuwih ditambahkeun cina ka Abdi. Nya kitu deui ayana kitu ka ente, ente mah mudah-mudahan ditutup ku Allah. Nah, yang saya sih cina ente mah tuh. Jadi ngahasud mah da moal leupikeun ka jalma nu dihasudna teh leungit ti mah teu moal. Biasana sok leuwih nambah. Si A hasud ka si B, kahayana teh motor si B teh leungit teh nu aya sok nambahan kadon gede leuwih alus teh. Kadang beli mobil, lamun usaha kadon bikin maju. Si A nu aya kadon leuwih balangsat biasana teh teh. Geus ketentuan kitu. Oh, bukan tina hadis-hadis seperti non efek dampak goreng tina hasil seperti hiji cina gobun kabingung kalba kabun turui ayana kasusah turui ayana ke itu rupak kena dunia terus dari ayana dicap sebagai ayana jama anu te ridho kena takdir Allah yu mulian ya bakal terus jadi selimuti ayana na kotak na teh iya teh wah apa pikiran. Rasai wa tamu airok bapi syayujirulah ayah ari sifat toma tegisna resep kana hiji perkara eta matakalikeun toma alhaya kana isim. Isim cek tadi sesuatu nu berharga, jauhar dibahasakeun, permata. Tapi ketika jama toma leungit kaeran. Hayang dibere we gawena teh. Heuh geus eueuh ka isim. Jeung di biasana aja mun hayang dibere geus eueuh ka eueuh. Wah, cepat ini penting aing meunang cenaya bantuan ya. Wal gibatu tuzil amal saleh jeung ari aya gibah eta mata kareungit kana gibah teh kana amal saleh. Gibah masa gibah teh ngomongkeun ka orang yang batur. Wal gibatu bikasil gin ngaran gibah dibaca kasagin teh nyata ayat qurasyah syu masawiyal insan. Nyata nutur asyah syu jama masawiyal insan kana pirang-pirang kagorengan manusia. Pi gaibati tidak tingkah gaibna atau napi tayana insan. Karena gibate hijama ngomongkan ke orang yang batur dan kata si batur ewe ngomong di tukangan si hideng, si koret, si pincang wahyapi bari eta masawite pihi air itu insan. Jadi ngagibah memang ngomongkan kenyataan. Lamun hideung mun koret emang koret si haji koret pon. Lamun pincang emang pincang. Emang ngomongkeun kenyataan nyambe dana di satu kang andai kata lamun ngomongkeun di sahareupeun baneuna nyeri hate. Nu diomongkeun teh. Nyeri hatena sebut si kopet pon teh. Nyeri hate. Tanya gibah. Emang gibah sesuatu anu bener. Matak bedana gibah jeung fitnah. Ari fitnah mah sesuatu anu lain pada nyatana. Fitnah tamana. Ari gibah mah ayeuna emang pada kenyataan. Ngan lamun ayeuna aya di hareupeun ngadengkeun nyari hate kitu. Wa hiya fihi. Wa ilam takun fihi fa hiya buhtan tu. Wa ilam tak lamun teu aya itu mah sawi. Pihi di itu insan pahia mengkar itu ayat kurote eta buhtanun ngabohong. Jadi ngegibah teh ngomongkeun kenyataan ketika lamun teu nyata cenah da eueuh berarti ngabohong berarti teu akur teu akur jeung para buktina wain wa wain wajahahu biha bahwa syatmun wain wajah wajah lamun padu harap
padu harup saos jeung itu insan biha kalawan masawi pawasatmu. Tapi lamun ngomong ke nang parep-parep harup kopet sia sidong sia nyarekan tah macan wa maqalatut tasih apa